Gupai panungtungan sisi jalan liliwatan, lengkah mimiti nganterkeun ka kaanggangan, ninggalkeun kuring nu sumoreang honcewang sieun no gencang Ambon sorangan, ngalungsa raga asa beuki ditandasa rasa, panon poe mangsa mancaran bet nu kangen, nyumput dina sela-sela pepedut jiga hoream nyaksian nu mangkat miang, bral gera angkat jung gera lumaku, aya nu ngantosan pinuh pangharepan di sapeuntaseun jalan urang, nu langkung utama tina carita poe ieu jeung katukang. Aya harepan nu ngagantung di awang-awang, naha bakal pasini panggih jiga bihari atawa kantun waasna sapertos gupai panungtungan.